A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu di dalam kitab Ihya juz 2 halaman 236 beliau menjelaskan tentang gunanya al-mukhalatah, campur gaul dengan manusia. Apa kemanfaatan bergaul, campur gaul dengan manusia? Di antaranya al-faidatul ula at-ta'limu wat-ta'allum. Di antara keutamaan, keuntungan bergaul itu, bercampur dengan manusia itu, yang pertama adalah at-ta'lim, mengajar, wat-ta'allum, dan belajar. Itu salah satu gunanya bercampur gaul dengan manusia. At-ta'lim, mengajar, wat-ta'allum, dan belajar. Lalu beliau mengatakan wahuma a'dhamul ibadati fid dunya, bahwa mengajar dan belajar a'dhamul ibadati adalah yang paling agung dari seluruh ibadah. Ya, ibadah di antara ibadah yang paling agung, yang paling besar pahalanya di hadapan Allah adalah mengajar dan belajar. Fit dunia, di dunia. Tuh gitu cenah ya. Kata urang sing semangat ngajina sama tunduh pak haroream mung gitu sapopoe teh gitu mung paksa haroream paksa tunduh paksa ya gitu kudu gitu. Naon margina a'dhamul ibadat fid dunya. Ya, ngawuruk jeung ngaji teh pangagung-agungna ibadah ka Allah di dunia. Sabab moal aya ibadah tanpa ilmu mah. Tanpa ilmu moal aya ibadah nu salaresna. Moal aya ibadah nu lamun teu ngangge ilmu. Tapi lamun make ilmu, masya Allah, tabarakallah, segala rupana jadi nilai ibadah. Segala sesuatunya jika didasari dengan ilmu itu menjadi catatan ibadah kepada Allah. Tidurnya ibadah, makannya ibadah, pakai pakaiannya ibadah, dagangnya ibadah, bisnisnya ibadah, nikahnya ibadah. Segala sesuatunya menjadi nilai ketika didasari dengan ilmu. Ya, berjalannya ibadah, bicaranya ibadah, diamnya ibadah, ke WC-nya ibadah, pakai sendalnya ibadah, jual belinya ibadah. Segala sesuatu jadi nilai ibadah berkah ilmu. Hartos, maka dikatakan ya oleh Imam Ghazali wahuma a'dhamul ibadati fid dunya, bahwa mengajar dan belajar ini adalah yang paling agung dari seluruh ibadah yang ada di dunia. Urang rek bener pateka dan ka Allah, keyakinan ka Allah kudu make ngaji, kudu ilmuna ngaranna ilmu tauhid, kudu ngaji bab tauhid kakerak bener ke tauhid urang. Hayang bener ibadah salat kudu ngaji bab salat, kakarak bener salatna. Hayang bener bab wudu kudu ngaji bab wudu, kakarak bener wuduna. Waduh, semua itu butuh kepada ilmu. Ya. Semuanya membutuhkan kepada ilmu. Hayang dagang berkah kudu make ilmuna. Kumaha cek syariat dagang nu bener. Hayang bisnis nu bener, kumaha cek syariat bisnis nu bener. Kudu make ilmuna heula kabeh ge. Seluruhnya harus didasari dengan ilmunya dahulu. Hayang rumah tangga barokah kudu make ilmu, ngaji bapak kudu lujen kadinya ya. Ya mah yang berkah teu daek ngaji teu dibas dasaran ku ilmu moal berkah tungtungna silih tungtut silih salahkeun itu
asapang menangna sorangan nyalahkeun we tungtung nate gawean nate nyalahkeun salaki atau nyalahkeun pamajikan. Kenapa? Karena rumah tangganya tidak didasari dengan ilmu syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau didasari dengan ilmu syariat itu semua berkah dan semua pasti akan benar. Menjadi nilai pahala. Boga anak jadi nilai pahala, boga pamajikan jadi nilai pahala, boga salaki jadi nilai pahala, kabeh jadi nilai pahala. Lamun didasaran ku ilmu. Hayang bener kalakuan butuh ilmu. Urang hayang kalakuan urang bener supaya sifat tawadu, punya sifat tawadu, punya sifat rahmah, kasih sayang, punya sifat ikhlas, punya sifat ridho, punya sifat syukur, punya sifat sabar. Itu harus dengan ilmu. Tanpa ilmu tidak bisa. Modalnya adalah ilmu. Maka seluruh itu kembalinya kepada ilmu. Maka betul-betul sangat rugi sekali orang yang hidupnya tidak mau mencari ilmu. Rugi besar. Meskipun dia ahli ibadah, tapi dia tidak mau mencari ilmu, rugi besar. Rugi besar, kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Dikatakan oleh Imam Ghazali radhiyallahu anhu ya, di dalam kitab Minhajul Abidin, beliau katakan tentang keistimewaan ilmu. Apa yang beliau katakan di dalam bab ilmu? Kata beliau, wa rubbama anta musirrun ala ma'siyatin min hadhil ma'asil lati tastawjibu bihan nar. Di antaranya bahayanya orang yang tidak mau mencari ilmu yang berhubungannya dengan hati. Hati orang hayang bener hayang bager kudu make ilmu. Moal bisa bener hati bener kalakuan teu make ilmu mah teu ngaji mah hese. Cacak sok ngaji ge can bager keneh hate teh. Geus balager can? Heuh can. Komo teu ngaji? Dicebor keneh ge masih kena gersang we. Ya komo lamun teu dicebor. Kalakuan gumede can leungit keneh, ria masih keneh araya, hasud masih keneh sok araya. Eta cacak make ngaji. Komo lamun teu ngaji. Semuanya membutuhkan kepada ilmu. Masya Allah, tabarakallah. Apa yang dikatakan oleh beliau? Al-Imam Al-Ghazali mengatakan walau anna rajulan dan jikalau sesungguhnya seseorang abadah, dia menyembah beribadah Allah subhanahu kepada Allah subhanahu ibadata malaikatis samawat, seperti ibadahnya malaikat-malaikat yang ada di langit. Wah sujud tak turun tapi kahideung tarangna, tapi kana rapakan tarangna, tapi kana tekok tarangna, bakatnya ku loba sujud. Andai kata ada orang rajin sholat berjamaahnya, sholatnya rajin, puasanya rajin, tapi kan begeng dah bakatnya ku puasa wae, bahkan bukan lagi ukur korma hiji atau korma 10 ya seetik, tapi sayang 1000 sayang dia tidak punya ilmu, teu daek ngaji ya. Sayang 1000 sayang dia tidak mau mencari ilmu. Ibadahnya tidak didasari dengan ilmu, puasanya tidak didasari dengan ilmu, sholatnya tidak didasari dengan ilmu, wiridnya tidak didasari dengan ilmu, teu make ilmu. Apa kata Imam Ghazali? Walau anna rajulan abadallaha subhanahu ibadata malaikatis samawati bi ghairi ilmin, teu make ilmu. Si eta mah sholat nanti, wah si eta mah batur mah geus baralik manehna macan balik keneh. Mun sholat peuting jam 12 peuting karek balik ka imah. Sunat, soal sunat. Ibadahna malaikat, sakumaha ibadahna malaikat. Malaikat mah ibadahna ribuan tahun. Tapi teu make ilmu. Saur Imam Ghazali, kana minal khasirin. Maka orang tersebut tergolong orang-orang yang rugi. Lain untung, rugi. Jelma ibadah teu dibarengan ku ilmu, lain menang keuntungan tapi menang kerugian gede kayak di akhiratna. Tak wayahna paksakeun ngaji ya. Keur ngomean kalakuan urang kudu make ilmu.
hayang bisa ikhlas kudu apal bab ikhlas. Kumaha hayang ikhlas, hayang cager hate kudu make ilmu, hayang bener salat kudu make ilmu. Kabeh sadayana ngabutuhkeun kana ilmu. Matak paksa ngaji mah. Tapi lamun ku ilmu, masya Allah, bujeng-bujeng ibadahna. Jangankan ibadahnya, pekerjaan yang mubahnya pun menjadi nilai ibadah kepada Allah. Segala rupana jadi ibadah. Boga anak jadi ibadah, boga salaki jadi ibadah, boga pamajikan jadi ibadah, bisnisna jadi ibadah, dagangna jadi ibadah, kabehna jadi ibadah. Bila aku teu beunghar tah jelema ke di akhiratna. Jadi nu beunghar ke di akhirat, nya nu beunghar ku ganjaran ke di akhirat, jelema-jelema nu hirupna di dunia ibadahna make ilmu. Hadina jelema nu boga ilmu nu mangfaat. Jelema nu boga ilmu nu mangfaat eta nu bakal beunghar ku ganjaran ke di akhirat. Matak borok ku sadarea tah ilmu teh pabeureun duit teu beunghar wae. Ieu teh geus gawe teh sakitu taun teu beunghar-beunghar. Ayeuna mah teh kan beunghar ganjaran. Beunghar. Oh, ke di akhirat teh panen ganjaran di akhirat. Tadi antarana sing kagungan ilmu nu mangfaat. Ya, kumaha carana hayang menang ilmu nu mangfaat teh niatna heula sing leres. Omean paniatan, ya. Omean pani. Kunaon maneh ente ngaos? Aduh da sok dicarekan wae teu ngaji teh. Ya lumayan sakitu ge lah. Ya. Kunaon teu ngaji eta tuh daduh teu kuat ceulit teh. Bawe pamajikan teh. Dan anaon lumayan sakitu ge. Ngan niat nu sae, nya niat anu sae sing karna Allah ngaosna, diajar sing karna Allah. Beda geus karna Allah mah. Di mana niat urang karna Allah dina thalabul ilmi engke ngadorong kana amal. Ngadorong kana naon? Jol hoyong ngamalkeun, apal ieu teh sae dipidamel, apal ieu teh awon dikantunkeun. Berkah niat nu sae, ya. Usahakeun peupeureuhan urang teh duit teu boga atuh can beunghar wae teh kaina. Boga sabaraha miliar ewang ieu teh. Gitu. Cik atuh beunghar ku ganjaran atuh, nya. Da sarua jelema nu beunghar ku harta ge dina waktu maot mah anger we kokoro da teu mawana naon sarua. Nya, lamun hidupna teu dipake ibadah hartana teu dipake ibadah anger sangsara sarua. Nah kitu nya. Jadi usahakeun pentingkeun ku sararea thalabul ilmi. Jadi thalabul ilmi teh ngawuruk jeung thalabul ilmi ngawuruk jeung ngaos teh a'dhamul ibadat, paling agung tina sapirang-pirang ibadah. Paingan haroreamna nakernya rek ngaji mah gitu. Beratna neker haroreamna neker si horeng gede ganjarana. Ini salah satu yang akan panen pahala nanti di akhirat, orang-orang yang hidup di dunianya ia mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Amin. Insyaallah orang-orang yang mendapatkan ilmu yang bermanfaat nanti di akhiratnya mereka akan panen pahala, akan diberikan pahala yang mendapatkan pahala yang sangat banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua diberikan istiqamah di dalam thalabul ilmi. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Ilal marji wal